Assalamualaikum guys. Tah geuning aya geus aya caian tah. Aya caian ayeuna mah tah. Iya iya bebenyit gararuyang wae guys. Aduh. Teu ngari panas poe nyaan ye. Dicarek malah kaleweng gogoleran. Yeuh komo Ki Gibran mah leuh. Tinggal itu we bebenyit dak aduh bapaan ye. Dak aduh bapaan teh guys. Duh. Coba eta kokoranangan gitu Ki Gibran. Asal akina ka sawah ge geus, asal kuring ka sawah ge sibuk. Sibuk we, ngarilu ngadon garuruyang. Aduh. Make topi mah teh jang, make topi, make topi. Make topi ka ditu ka indung mana? Embung-embung. Hah? Eta leho susut leho. Leho susut, ku kumaha heula leungeunna ku leungeun ku susutna. Leungeunna ku kumaha heula, cai bersih. Ih, kalah ngoronang deh. Ih, pun. Keun lah. Dari teuing indung nyeusian tah. Ya duh, bayar duh lah. Nyeus ya. Gibran Talita geus guyang guys. Nyeus ya. Coba eta. Geus geus ah panas ah. Budak waktu benang carek. Assalamualaikum ah.